Oh nya. Bismillah ala ahli, bismillah ala mali, bismillah ala kulli syai'in a'tanihi rabbi tahassuntu bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'na su'a anna bila haula wala quwata illa billahil aliyyil eta tahassuntu nyungkeun raksa abdi bil hayyi kalawan dat Allah anu hirup al qayyum anu jumeneng kalawan datna abdi nyungkeun pangraksa ka Allah dat nu hirup jeung ka Allah dat anu jumeneng kalawan datna alladzi la yamut anu teu maot abadan salawasna wa dafa'na jeung nolak abdi sadayana as-su'a kana kagorengan anak ti abdi sadayana bila haula wala quwata illa billahil aliyyil kalawan la haula wala quwata illa billahil aliyyil marrotan sabalean macana Allahumma hey Allah anta ari Gusti iku Robbi anta utawi Tuan iku Robbi pangeran abdi la ilaha ta'ya pangeran iku mawujud ila anta angin Gusti alaika ka Gusti tawakkaltu tawakal abdi wa anta uti Gusti iku Rabbul arsy pangeran aras al adim kang agung Masya Allah uti perkara kang ngersakeun sapa Allah iku kana ti nemu ya ma wa ma uti barang lam yasha orang ngersakeun Allah iku lam yakun ora ti nemu ya ma wala haula wala quwata illa billahil aliyyil teu aya daya upaya teu aya kakuatan iku mawujud illa billah angin kalawan pitulung Allah al ali anu maha luhur al adim nu maha agung A'lamu abdi uninga anallaha sa'nyana Allah ala kulli syai'in kana tiap-tiap sawiji-wiji iku qadirun kawasa wa anallaha lan sa'nyana Allah iku qad ahata temen ngaliputi Allah bi kulli syai'in kalawan saban-saban sawiji-wiji apane ilman ilmune ilman ing ilmu atau qad ahata temen ngaliputi Allah bi kulli syai'in ilman ing ilmune Allahumma ya Allah jadi hartosna teh kieu wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in sanyana Allah geus ngaliputi Allah kalawan saban-saban perkara naon wae apane ilman ilmune atawa ilman ing ilmune di dieu disebutkeun qad ahata ya ahata teh ngaliputi gitu ieu mah keur muji ka Allah keur muji ka Allah nyungkeun diraksa abdi ka Allah dat anu hirup nuju meneng kalawan nyalira dat anu teu maot salawasna abdi nyungkeun diraksa abdi nolak kana kagorengan ti abdi kalawan la haula wala quwata illa billahil aliyyil doa itu terus mujina Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta hei pangeran abdi hei Allah ari Gusti pangeran abdi teu aya pangeran ang Gusti alaika tawakkaltu ka Gusti abdi tawakal ari Gusti teh pangeran aras nu agung perkara nu dikersakeun ku Allah aya maka aya perkara nu teu dikersakeun ku Allah teu aya maka teu aya perkara nu teu dikersakeun ku Allah ayana maka moal aya wala haula wala quwata illa billahil azim alamu annallaha ala kulli syai'in qadir abdi uninga sanyana Allah teh kawasa kana tiap-tiap perkara seperti urang hayang cager Allah uninga jeung Allah kawasa urang hayang beunghar Allah uninga Allah kawasa urang hayang salamet Allah uninga Allah kawasa cek urang teh ieu pan keur doa ieu mah keur doa terus hanyana Allah ngaliputi karena tiap-tiap perkara naona ilmuna Allahumma ya Allah nyungkeun diraksa deui ini sanyana abdi iku audu nyungkeun raksa abdi bika ka Gusti min syarri nafsi tina kagorengan awak abdi jadi ulah dianggap sepele pinter mana urang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinter Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad nyungkeun diraksa ka Allah jadi keluhan teh disangakeun ke Allah namanya kajalmi lamun kajalmi hungkul Allah ngamak kunaon bebeja ka jelema
Ya, iman nurutan wali mah hese ngan urang mah ieu mah keur doana para wali ti Rasulullah kieu doana teh Imam Syafi'i teh pan ambeien 20 tahun tak kunaon teh nyarahun da teu bebeja ka jelema ka Allah we unggul di ubaran yang geus di ubaran teh cager-cager lamun bahasa urang kieu tong loba ting bebeja ka jelema da sok hayang bebeja wae nepikeun ka nyeri huntu ge saalam dunya nyahoun pan diasupkeun kana eta teh naon karena status naon jadi ka Allah bebejana tah Imam Abdul Hasan Asyadili jeung Imam Abdul Abbas Mursi Imam Abdul Abbas Mursi mah satengah geuringna teh tina bujal ka luhur nyeri di ubaran cager pindah tina bujal kana suku nyeri ku dokter teh di ubaran deui cager dibere obat tah cager nu handap tina bujal kana sirah nyeri jadi ubaran deui cager tina bujal kana suku nepi ka handap ka indung suku nyeri jadi punah pindah geuringna eta teh raja wali geus di ubaran mah hare-hare we maksud hare-hare teh jiga eueuhna naon tah ieu mah ka Allah taala ngadu mengeluh ieu teh keur ngajarkeun ka urang bahwa Nabi Muhammad ge kitu coba ayeuna urang lamun aya guludug kan urang mah hare-hare Nabi Muhammad mah lamun aya angin gede asup ka kamar ti kamar kaluar deui leumpang asup ka kamar ti kamar kaluar deui terus pulang anting ceuk istrina aya naon Gusti duh sieun ya Allah keur ngamak ieu sok sieun disamar geledek akhirna ngadua Allahumma la taqtulna bighadabik ya Allah anjeun ulah maehan ka abdi kalawan bebendu Gusti eta Nabi Muhammad gitu hare-hare aya gelap geledeg halilintar sakitu tararikna henteu hare-hare ngadua ya Allah abdi ulah dipaehan ya Allah la taqtulna ulah maehan Gusti ka abdi bighadabika kawan bebendu Gusti eta Nabi Muhammad SAW pulang anting ka kamar keluar ke kamar teh teu geunah cicing sok sieun runtuh imahna sok sieun disamar geledeg sok sieun dibentar gelap ku Allah taala nah ari urang sebagai umatna hare-hare wae jadi eueuh pisan pengaduan kepada Allah jiga nu ngeleyat jiga nu nangtang mun bahasa urang mah sok lah geledeg samar aing tah hayang seuri mah aya jelema geledeg keur dordal gelap hujan keur gede ari ngome HP na teh HP na anu dikana cepirkeun nya pan kasetrum duka kumaha urusanana cenah abdi ge kasetrum jadi geledeg nyamar teh teuing beunang kana naon ada kasetrum ceulina teh nyang headset na maksudnya tah keur hujan gede keur dordal gelap teh jongjon we eueuh kasihan ku Allah ngome HP ari HP na nu make kabel kana cepil duka kumaha tadi jadi nyetrum jalmi lagi aya bantos ke rumah sakit contoh tak Kangjeng Nabi ge loba kasieun cacakan Kangjeng Nabi teh pangmulya-mulyana pangagung-agung jalmi mung Allah taala jadi kasieun teh ulah dileungitkeun coba eta tafsir sawi ka dieu anu aya bukuan tafsir sawi nu hanca subuh kali jadi kasieun ku Allah teh teu leungit napikeun ka nyarios kieu cek Allah Subhanahu wa taala yabna adam la ta'man makri hatta tajuza ala sirat hei jelema hei anak Adam entong ngarasa aman tina siksaku tong ngarasa aman tina bebenduku tong ngarasa aman tina murkaku sehingga anjeun ngaliwat heula sirat geus ngaliwat siratul mustaqim ngajeleng ka surga tah heg nek seuri heg rek tenang ge ari can asup ka surga mah aya bahan ngagubrag keneh dina cuka eta teh Allah taala nyarios kituna hadis qudsi dina kitab Minanul Kubro di ujungna pisan Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu anjeunna nyarios kaula ku Allah dibere ilham bahwa anjeun Abdul Qadir moal disiksa moal dibendu ku kami cek Allah
dina ilhamna. Tapi Syekh Abdul Qadir keur waktu naik mautna ngajerit ka Allah, ya Allah tong disiksa abdi ya Allah. Ieu bantal-bantal cenah awaskeun bantal. Adekeun je pipi kana tanah jelema tu hina teh ieu. Jelema nu berhak disiksa ku Allah teh adekeun kana tanah ieu pipi dilaan bantalna keur sakarat. Diadekeun pipina kana tanah ieu jelema nu hina teh Gusti. Bade menghadap ka Gusti tong disiksa abdi Gusti. Tetep sieun disiksa ku Allah. Cacakan eta teh raja wali. Anu hanca subuh kali eta nu aya bukuan tafsir Sawi. Tah Imam Syekh Abdul Qadir. Jadi di dia disebutkan Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Allahumma Allah ini sanyana abdi a'udzu nyukeun raksa abdi bika ka Gusti min syarri nafsi tina kagorengan awak abdi. Itu kan Nabi itu anu teh. Ya Allah abdi nyukeun diraksa ka Gusti tina kagorengan awak abdi goreng naon Rasulullah. Tapi tetap ngajarkeun Gusti awak abdi teh goreng gitu. Gorengna nafsu abdi gorengna awak abdi teh supaya ulah kena ka abdi ya Allah abdi nyungkeun diraksa ka Gusti tina kagorengan nafsu abdi. Pan nafsu ayat 7. Nafsu teh ayat 7. Lamun ku urang diperhatikeun tilu kitu nya komo 7. Tuh aya nafsu mutmainnah, aya nafsu lawamah, aya nafsu amarah. Jadi lila keneh ngaji teh panjang keneh lalakon teh eta we aya jami ditanya ari nafsu anu dicawad nu dicela naon ngaranna teuing cenah ari maneh nu wawuh nafsu naon tuh aing nu nyaho teh nafsu makan we unggul edan sia masukan nafsu makan cenah aya nu kitu jelema teh tah ngaku nama umat Nabi Muhammad tapi ditanya nafsu maneh nu nyaho nafsu naon nafsu makan cenah malahan aing neangan jajamu nafsu salat cenah teu dikeun manggih supaya salat bernafsu. Tah ieu tafsir Sawi juz katilu surat Mukminun di dia disebutkeun dina ayat walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Jelema-jelema anu dibere ku Allah perkara nu geus dibere maranehanana tina amal soleh, tina harta benda, tina sodako wa qulubuhum wajilah ari hatena tetep sieun khaifatun tegasna mah sieun alla tuqbala sok sieun teu ditarima eta si amal-amal soleh teh minhum ti jelema-jelema annahum sanyana manusia kabeh ila rabbihim ka pangeran maranehanana kabeh iku rajiun balik kabeh. Jadi di dia disebutkeun walhal anna qulubahum khaifatun min azami qabuli amalihim sholihat. Jelema anu tingkat tinggi sieun ku Allah amalna teh ditarima. Itu 5 qoma biqulubihim min jalalillah wa haibatihi wa izzatihi wa stinaihi karena perkara anu aya dina hatena tina ngagungkeun Allah, sieun ku Allah jeung kahebatan Allah jeung keagungan Allah jeung narima sugihna Allah. Walida waroda an Abi Bakri Siddiq anahu qala taku sabab sieuna nemen geus kawarit geus datang cerita ti Imam Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala sanyana Abu Bakar Siddiq qala nyarios la amanu teu ngarasa aman kami la amanu teu ngarasa aman teu ngarasa santosa teu ngarasa salamet abdi min makrillah tina bebendu Allah tina murkana Allah walau kanat ihda qadami sanajan dampal suku abdi nu hiji dahilul jannah aya di jero surga
walau kana ida qadami dakhilal jannah sanajan suku abdi nu hiji geus asup ka surga wal ukhra ai anu hiji deui suku di luar kana can tenang sok sieun ngagubrak suku abdi geus di surga anu katu anu kenca dina sasak dina cukang kene encan asup ka surga suku nu katu geus asup ka surga suku kenca can asup ka surga abdi can tenang sok sieun ngagubrak manten ceuk Abu Bakar Siddiq wa kana kasirul buka min khasyatillah Sayyidina Abu Bakar Siddiq kasirul buka loba nangis min khasyatillah sieun ku Allah hatta asarat sehingga tapakan opo adumu cai panontet ayat tapakan pi khoddaihi dina dua pipi na ka dieu tangga gelang kos kumaha cai panona nepi ka ayat tapakan kitu sami sareng wali kutub Habib Abdul Al-Haddad ta ayeuna jelas Kangjeng Nabi nyontokeun ka umatna kudu sieun ku Allah ari sieun ku Allah teh kos kumaha nah ngabiri gidig kos sieun ku hileud nah ngabiri gidig seperti sieun ku ora sanes sieun ku Allah mah imtisalul ma'murat wa jinabul manhiyat migawe sakabeh perentahan Allah ngajauhan sakabeh cegahan Allah ta eta teh ngaranna takwa sieun ku Allah teh cek Kangjeng Nabi Muhammad SAW jadi Allahumma inni a'udzubika ya Allah abdi nyungkeun raksa Gusti min sari nafsi tina kagorengan nafsu abdi wa min syarri kulli dabatin jeung tina kagorengan saban-saban nu ngarayap gegerematan nu ngarayap seperti orai kala raksa abdi Gusti min syarri kulli dabatin anta ahidum binasiyatiha anta ahidun binasiyatiha anta utawi tuan iku ahidun kang ngalap binasiyatiha kalawan embun-embunan eta si dabah inna rabbi saenyana pangeran abdi ala siratin mustaqim ing atase jalan kang jejeg bener marotan sabalen ta macana Allahumma ya Allah anta uti tuan iku robi pangeran abdi Gusti ari Gusti teh pangeran abdi la ilaha ta ya pangeran iku maujud ila anta angin Gusti holak tani Gusti ngadamel ka abdi wa ana utawi ingsun iku abduka hamba Gusti wa ana uti ingsun ala ahdika iku ala ahdika ing atase perjanjian Gusti wa wa'dika lan tegas janji Gusti mas tatautu salagi kawasa abdi a'udu nyungkeun raksa abdi bika ka Gusti min syarima tina kagorengan perkara sonatu migawe abdi abu'u balik ingsun laka kadue Tuhan abu'u balik ingsun aya abu'u balik aya abu'u mengaku abu'u balik abdi laka ka Gusti bini matika kalawan nikmat Tuhan alaya ka abdi wa abu'u jeung balik abdi bidanbi kalawan dosa abdi abu'u mengaku abdi jadi dua logatna abu'u balik abdi abu'u mengaku abdi bidanbi kalawan dosa abdi abdi ngaku gaduh dosa pagfirli muga ngampura maka ngampura Gusti lika abdi pa innahu maka sanyana kalakuan ikulayag piru mual ngampura mual bisa ngahampura adunuba kana pirang-pirang dosa ila angta angin sopo Gusti marotan sabalen sumaya kra'u terus maca si wong hadis suara ing ikilah iki pirang-pirang surat wal ayati lan pirang-pirang ayat al atiyata kang bakal teka mana nu dibaca terus maca surat ieu nu kahiji Fatihah nu kadua Alif Lam Mim terus sabih isma rabbikal a'la nepi ka tamat terus idza zulzilat ardu zilzalaha nepi ka tamat ayeuna urang buka surat tafsir surat Fatihah nu kahiji baca surat Fatihah satos nu anu bieu teh nyambung pan ieu dikir isuk-isuk jeung sore-sore tos doa anu name nyambung we kana surat Al-Fatihah kieu surat Fatihana supaya terang hartosna sekedik-sekedik A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahi hartosna aya bidatin au bi awanillahil malikil a'dham alladzi la na'budu illa iyyahu wa taufiqihi wa barakati ismihi Bismillahi aya bidati au bi awanillahi
wa taufiqihi wa barakati ismihi. Kalawan nyebat jenengan Allah hartosna bismillahi kalawan nyebat jenengan dat kang ngumpulaken ing sakabeh sifat kasampurnaan. Lamun aya jalmi nyebut lapan Allah tah nyebutnya lapan Allah ya anu 88 asmaul husna. Lamun nyebut Allah kasebat sadayana ku nyebut Allah teh ngaran Allah nu 88 teh ngiring kasebut sarua jeung nyebut kabeh. Beda deui lamun urang geus ayeuna ya Allah ya Rahman ya Rahim komo eta mah kabaca kabeh atuh. Ieu mah ku maca bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Eta teh geus kacanak ngaran Allah nu 88 teh ceuk ulama bismillahi kalawan nyebat jenengan dat kang ngumpulaken ing sakabeh sifat kasampurnaan. Sifate Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat gede ing dalam dunia lan akhirat. Hartosna sifate Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat gede ing dalam dunia lan akhirat. Cek sunana mah kieu bismillahi kalawan nyebut jenengan dat Allah anu ngumpulkeun sakabeh sifat kasampurnaan. Sifat Allah Ar-Rahmani nu mere nikmat gede di dunia ongkoh di akhirat ongkoh. Gening di dunia akhirat nikmat Allah anu gede di dunia ye dibikeun ka kafir. Komo ka izan ka kafir ge dibikeun nyembah nama ka Yesus, nyembah nama ka patung, nyembah nama ka matahari, nyembahna ka dewa-dewi, tapi anu di dahar mah sangu Allah, anu diinum cai Allah, ku Allah teu diulahkeun. Heg, lamun sia hayang nginum cai aing heg. Sajan sia nyembah ka batur ge. Sia hayang ngadahar sangu aing heg. Melak jeruk jadi jeruk sia, melak tomat jadi tomat sia. Tuh tanah aing tincak aing mah henteu nyewakeun tanah, tuh matahari aing mah teu nyewakeun matahari aing pake ku sia. Eta angin ingse ku sia eta hawa aing mah teu nyewakeun. Allah Subhanahu wa taala umum reka Islam reka kafir tetep mere nikmat gede di dunia jeung di akhirat. Ari sifate Allah Ar-Rahimi kang mapari cilik ing dalam akhirat pakot. Ari sifat Allah Ar-Rahimi mah mere nikmat teh di akhirat ungkul. Nikmat mah ageungan kafir mah teu dibere sargo cai haram aing moal mere sargo cai. Sahuap kadaharan haram aing moal mere ka kafir ceuk Allah taala. Cai na ge nu aing ieu mah moal dibikeun ka kafir. Sanguna nu aing kueh nu aing buah-buah nu aing moal dibikeun sia mah geus tuh jakum. Anu digegel teh cucuk kungkul. Anu digegel teh cucuk kungkul eta si kayu jakum teh. Terus hamim welang naraka cai nu panas diinum brut-brut para regat pejitah eta sia manginumna ayeuna mah. A'udzubillahi min dzalik. Ari kitu sakedeung nepi ka iraha lamun di pikiran kotak gelo manten sok pikiran tengah peuting. Engke urang mun maot kadituna teh ka mana? Kadituna ka mana? Kadituna ka mana? Ka mana? Terus ka mana kadituna? Teuing teh nya. Teh mantak gelo otak urang lamun mikiran kalinya. Ayeuna mah pikiran mah indung urang bapak urang geus maot. Aki urang nini urang geus maot. Datangan kuburanna tingali. Da teu katingali ka jero ieu bapak jeung emak. Nek jeung aki jero kubur keur naon ayeuna? Keur nungguan akhirat. Urang mah nungguan akhirat di dunia, itu mah nungguan akhirat di jero kubur. Ngeunah mana urang nungguan akhirat di dunia jeung indung bapak aki nini nungguan akhirat di jero kubur? Ngeunah urang. Di jero mah lamun pan tempatna narima amal teh alus keur dibere nikmat ku Allah, amalna goreng keur dibere siksa ku Allah. Encan ka akhirat awak geus babak belur hancur dihanteman ku jabania, dihanteman ku orai sujaul akro, dipacokan orai sujaul akro, dibeulit ku orai sujaul akro. Tiap kubur aya sujaul akro lain hiji oren lain, tiap kubur ngaranna orai sujaul akro. Kala can kasebut beda deui, rinyuh can kasebut beda deui, malaikat tukang nyisa jero kubur can kasebut beda deui. Ku hiji ge yang hareupeun orang geus moal kuat. Bejakeun ka calon presiden geura. Ame teu jadi nyalonkeunana. Cek calon presiden lamun aing mikiran eta aing moal naik-naik. Tetep kudu dipikiran calon presiden, calon gubernur, calon bupati. Kudu mikir ieu teh urusan aing jeung Allah taala di jero kubur.
moal bisa minta tolong ka backing, moal bisa minta tolong ke pendukung, moal bisa minta tolong ka indung bapak, urusan jeung Allah mah hese. Cek Allah Ta'ala kupingkeun sakedapnya, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro waquduhan nas wal hijarah. Hei eling-eling jelema beriman, ku teh pil amar, jaga ku maneh kabeh, raksa ku maneh kabeh, bela ku maneh kabeh, anfusakum awak maneh, wa ahlikum jeung anak maneh, pamajikan maneh, jagaan naron bisi dibeuleum ku seuneu. Tengah jaga anak kunaon, dibela anak kunaon, diraksa anak kunaon, make baju besi supaya ulah dibeuleum ku Allah, make tameng, make perisai, make benteng, beton, make temok lain. Cek Allah jagaan pamajikan tah bisi ditonyok batur pang nakiskeun, bisi dikadek batur pang nakiskeun, bisi dibaredog batur pamajikan jagaan, bisi dibeuleum batur jagaan pang nakiskeun. Lamun nu ngebugna jelema aing nu ngabugna Allah nek ditakis ku saha? Cek Allah aing nu nek ngebugna ge, aing nu nek nyiksana ge, aing nu nek ngadurukna ge, anu nahana saha, anu nek ngabelana saha? Moal bisa. Astagfirullahaladzim, amun Allah geus ngamuk, mun Allah geus ngamuk ya, kamari teh halodo, datang hujan sekali kita si tanah teh langsung nyorolok, si tanah nu garing kahujanan langsung longsor. Kamari di mana? Di Wanesanya. Kumaha mun aya korban teu bisa nyalahkeun ka Allah. Imaman Allah ngamuk sakedap we, ngamuk kira-kira 10 menit we dioyageun. Oyangna nemen pisan panaruun tuh. Komo lamun sajam imal 10 menit teh dioyageun. Ngaoyageunana Allah kana bumi teh eta teh ngabahayakeun sararea. Alhamdulillah wa syukurillah. Jadi wayahna urang sadayana kedah ngemutan ieu masa depan. Dina surat Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ari sadayana puji iku lillahi taretangtu kadewe Allah rabbil alamin anu mangeran sakabeh alam. Puji sadayana kaguan Allah. Aya opat puji teh, ta eta puji nu opat nu Allah sadayana. Sanajan jelema dipuji tetep da nu Allah. Pinter teh mah jelema teh nu Allah pinter lagi. Lain luhur kitu darajatna teh jelema nu Allah darajatna ge. Lain jelema teh gagah kitu nu Allah gagahna. Coba pikiran ku urang ye. Ari jelema gagahna teh ku Allah Subhanahu wa taala, ari ka Allahna teh nyembah nek bisa gagah di mana? Aya tentara kafir gagah ku Allah dielehkeun mah nya eleh. Kupingkeun geura sakedapnya Nabi Muhammad SAW nyarios laisa syadid bisur'ah innamas syadid alladzi yamliku nafsahu indal qadab. Bukanlah orang yang gagah itu yang bisa ngalengerkeun batur sakali nonyok teh langsung ngajungkel teu walakaya, lain nu kitu. Jelema syadid mah lain. Abdi oge baheula balagana teh beak karep nepikeun ka aya nu maledog wae di dapur eta murang mareng. Padahal nu maledogna teh jurig. Murang mareng kana panto emer sagali tajog. Tapi kana temok mah teu wani najog. Mikir heula. Ingat ke ngora keur salat di baledog ku batu liti ku jurig jin jiga nama nyingsieunan maledog murang mareng emer ditajong pantau ditajong naonan cek jin teh kitu adatna teh ning gumasep cek jin teh aing mah maledog ngaheureuyan dia ngambek kana emer tah anu gagah mah laisa syadid bisur'ah, bukanlah orang gagah itu yang bisa mengalahkan orang lain. Innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Jelema gagah mah
anu bisa nahan emosi ketika amek ditahan, padahal bisa mun ngamek teh ngan ditahan, tak eta nu gagah. Alhamdulillah wa syukurillah, lamun aya jelema ayeuna ngaku gagah, ayeuna geus apal, ayeuna ngaku jago geus apal, ayeuna mah naon sababna da aya ilmuna. Sanajan gagah oge dari geuning maot-maot keneh, sanajan jago oge geuning maot-maot keneh. Ingat guru abdi nyarios, lamun dia tolak pinggang, ilmu dia jatuh di pinggang. Lamun dia tepak dada, ilmu dia jatuh di dada. Eueuhan tadi. Ari pek teh bener we. Ayeuna mah kanyahoan, ayeuna mah terang. Firaun sakitu gagahna, Namrud sakitu gagahna, Qorun sakitu gagahna, Haman eta patih sakitu gagahna, Abroha sakitu gagahna, tinggal kenangan. Kabeh ge ludes. Astagfirullahaladzim. Ta'ayna jelas. Alhamdulillah sadana puji ikulillah kagungan Allah. Allah teh Rabbil alamin nu mangiran sakabeh alam. Aya maliki jami'il khalqi tegese anu ngamilik sakabeh makhluk. Kupingkeun ibu hartina Fatihah ye. Ari puji kagungan Allah sabaraha hiji kitu? 4. Hiji puji qadim alal qadim, kadua puji qadim alal hadis, katilu puji hadis alal qad, kaopat puji hadis alal had. Ta eta sadayana kagungan Allah. Ye mun aya nu muji teh uwihkeun, bisikeunna kulara ain, maneh mah pinter, ya Allah. Pinterna nu Gusti, abdi mah teu gaduh pinter. Nyangakeun ka Gusti. Kitu we alhamdulillah. Batur nyebutkeun berehan, ya Allah abdi mah teu berehan pamasihan Gusti berehan. Wah jelema teh eta mah capetang, ya Allah abdi mah teu capetang pamasihan Gusti, nyangakeun ka Gusti. Uwihkeun di ka Allah da sadaya puji kagungan Allah. Lamun aya jelema dipuji teu bisa narima, lara ayeun tah beunang, maot ngora-ngora. Komo budak leutik dipuji-puji ku indung bapana, lara ayeun maot budak keneh. Nu sok dipuji-puji ku indung bapana ketelaluan. Tara panjang umurna da Allah teu ridoeun, kunaon muji ka aing nu nyieuna kalah muji ka anak maneh. Alhamdulillah. Jadi Fatihah sing beres, sing apal kana maknana. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebat jenengan Allah, sifat Allah Ar-Rahmani nu mere nikmat gede di dunia akhirat, Ar-Rahimi nu mere nikmat leutik di akhirat tungkul. Leutik teh lain nikmat nu leutik dibikeunna ka mukminin mukminat tungkul, ka kafir mah teu dipasikeun. Sadaya puji kagungan Allah nu manggiran sakabeh alam. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Make alif, Maliki Yaumiddin, anu ngamilik sakabeh, anu ngamilik poe kiamat. Ay Malikul Amri, ay Malikil Amri, tegese anu ngamilik perkara kulihi sakabeh perkara fi yaumil kiamah na poe kiamat. Wa bihadfil alif, kumaha mun teu make alif, Maliki Yaumiddin ponok. Ayal mutasarrif, tegas al mutasarrifi anu popolohan, anu popolahan bil amri wan nahyi fi yaumil kiamah, anu berperan, anu ngatur kalawan perkara miwarang jeung nyaram dina poe kiamah, min goriman in alaih, bari moal aya nu bisa nyaram, wa min ghairi musyarikin lahu, moal aya nu ngabarengan pitasrup dina popolahanana. Tuh jadi jelas ayeuna mah kakara nyaritakeun bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, kakara nabi kadinya ge geus kaharti. Wa sababu fi dzikri hadil asmaul khamsah, ari sababna nya nyebutkeun ngaran Allah nu 5 ieu, nu 5 teh kahiji Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, terus Rabbil alamin maliki yaumiddin, tah nyebut eta jenengan Allah anu 5 ka annahu ta'ala yaqulu, seolah-olah Allah teh nyarios kieu, khalaqtuka awalan fa ana Allah, kaula nyieun maneh jelema aing teh Allah, cek Allah tah. Summa rabbaituka, terus ku kami maneh diurus, terus ngurus kami ka anjeun biwujudi nikmat, kalawan aya nikmat, fa ana rabbun, aing teh pangeran.
maneh ku kaula diurus kalawan pirang-pirang nikmat aing pangeran cuma aswaita terus maneh doraka pasar tartu alik ku kaula tutupan pa ana Rahman aing teh dat anu maha ulas asih cik Allah Ta'ala summa tubtu alik terus kami narima tobat alaika ka anjeun pa ana Rahim aing teh anu ulas asih terus summa labuda min isoli jaja teu meunang teu kudu aya balasan ka maneh pa ana maliku yaumidin aing teh anu ngamilik anu ngarajaan poe kiamat tah sarua jeung kitu hartina teh alhamdulillah atuh teu acan alam anu 18.000 alam kabagi sabaraha alam teh 100 alam teh 18.000 alam ceuk hiji kawal 18.000 alam kabagi 4 alam mulki, alam malakut, alam jabarut, alam izati, alam ruh, alam misal, alam insan, alam adsam. Tah ieu alam anu 4 ieu nu kedah terang 5 hiji alam arwah bahula alam ruh can ngahiji jeung badan. Kadua alam arham asup kana rohim inung. Kana rahim kana beuteung jero beuteung inung tah alam kadua alam rahim. Katilu alam dunya ayeuna kaopat alam barzah di jero kubur kalima alam akhirat eta nu kedah terang mah alam arwah alam arham alam dunya tinggal 2 deui alam kubur jeung alam akhirat nu 5 nu kedah terang mah alam arwah roh can ngahiji jeung badan alam arham jero beuteung indung eta alam arham ge anehna teh pan Allah ngurus orok teu kanyahoan ku sasaha. Terus ayeuna alam dunya mungkin alam barzah alam akhirat alam barzah teh alam kubur namanya alam akhirat eueuh alam sari mah eueuh eta mah alam sari mah disawit di dinya aya alam sari segala alam anu 5 teh kedah terang tah aya alam ruh alam misal alam insan alam adsam alam mulki malakut jabarut ijati naon alam mulki anu katingali ku soca tadi luhur lain langit luhur mah awang-awang langit mah moal kaciri alam malakut teu katingali ku soca hanapeun taneuh alam malakut kada apal terus alam jabarut alam rahasia kaopat alam izati angin Allah nu uninga panaya alam insi alam jinni alam hewani alam nabati alam ulwi luhur alam supri jadi 18.000 alam teh eta teh nu mangeranana Allah. Alhamdulillah jadi jelas ayeuna mah lamun ku urang ditataan hiji-hiji moal katataan nu penting nama urang mah terang bahwa alam kabeh nu mangeranana Allah Rabbil alamin pangeran alam kabeh cekap tah sakitu heula.